Sebelum masuk video, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya. Di Hiji Leuweung Geledegan, karya Surahman RM. Aya tulang nyangsang nadahan deudeuh, sesa raga arucutan, langlayangan teu kapuluk teu karucu di hiji leuweung geledegan. Tangkorekna diranggeum areuy deudeuh, topi waja bangkarak tadah cihujan, bedil sekin ngarumpuyuk lumpuh di hiji leuweung geledegan. Disasarap heumeus beueus deudeuh, dirurub hujan kalakai, pangkatna tanda-tandana mo kapapai di hiji leuweung geledegan. Moal aya nu nyalawatan, nunggelis nganagara nu miboga, teu panutan teu kadang kulawarga di hiji leuweung geledegan. Kamana pasukan tambur? Ilaharna jajab ka basisir kubur, teu muni rampak tembak kahormatan di hiji leuweung geledegan. Jeung lahana di Taman Pahlawan deudeuh, aya nu ngali nu ngandih, beh ngaranna dina daptar kapanggih, di embohan catetan ilang raratan.